nggak ada suaranya. Ya, mic-nya ke dengerin dulu. Halo Bandung, ibu kota periangan. Halo Bandung, kota kenang kenangan.
baris aja. Dari Sabang sampai Merauke berjajar pulau-pulau, sambung menyambung menjadi satu, itulah Indonesia. Indonesia tanah airku, aku berjanji padamu, menjunjung tanah airku Indonesia. Dah. Dah. Indonesia tanah airku, tanah tumpah sanalah aku berdiri jadi pandu ibu. Indonesia kau bangsaku, bangsa dan tanah airku. Marilah kita berseru, Indonesia bersatu. Hiduplah tanahku, hiduplah negeriku, bangsaku, rakyatku semuanya. Bangunlah jiwanya, bangunlah badannya untuk Indonesia Raya. Indonesia Raya, merdeka, merdeka, tanahku yang ku cinta. Indonesia Raya, merdeka, merdeka, hiduplah Indonesia Raya. Berkibarlah bendera, ulang aku gagah perwira di seluruh
ini Pada zaman dahulu ada seorang wanita yang miskin dan tidak mempunyai apa-apa. Dia tinggal di hutan bersama ibu dan neneknya. Ibu dan neneknya pun tidak mempunyai apa-apa, tapi wanita itu pun meminta agar kalau dia pengen dikabulkan dengan makanan yang mewah-mewah. Dan pas di tengah jalan, cewek itu pun bertemu dengan laki-laki yang tampan dan miskin juga. Nah, wanita itu pun menyukai laki-laki itu, tapi laki itu menolaknya dan pergi. Dan perempuan itu pun memohon ke laki-lakinya agar menerima cintanya. Dan perempuan itu pun menangis sampai cuaca hujan dan berubah menjadi batu menangis. Terima kasih. Assalamualaikum, saya Rizky Fitri akan membawakan Airan dan Taman Raja Sari. Cerita ini mengisahkan tentang Kusuma Manis yang hidup di perkotaan bersama ayahnya dan para bulangan. Suatu hari Putri Manis terbang dan memetik bunga di Taman Raja Sari milik Raden Dimas Suwaksa. Raden Dimas Suwaksa yang merupakan calon dewasa Adipati sangat kesal dan marah. Lalu Raden Dimas Suwaksa memanggil Taman Bulangan agar bunga tidak boleh diambil oleh prajurit dan pembantunya. Setelah mengambil beberapa waktu, Raden Dimas Suwaksa meminta padanya Narpat Maja mencari pencuri bunga. Putri Manis tertangkap basah karena mendapat informasi dari sahabatnya Subayah. Putri Manis menangis dan air matanya mengalir air yang sangat tinggi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nama saya Dia Dirjal Putra. Saya akan mendongengkan Si Kabayan dari Jawa Barat. Dahulu kala di tanah Pasundan ada anak muda laki-laki bernama Si Kabayan. Ia laki-laki pemalas, namun ia sangat pandai. Tetapi kepandaiannya hanya digunakan untuk bermalas-malasan. Ia mempunyai istri bernama Nyi Iten dan mertua dari ibu Nyi Iten. Suatu saat mertuanya menyuruh Si Kabayan untuk mengambil siput-siput yang ada di sawah. Dan Si Kabayan mengikuti perintah dari mertuanya. Sesudah di sawah, bukannya segera mengambil siput-siput yang ada di sawah, ia malah duduk di tapak sawah. Lama tidak pulang ke rumah, mertua datang ke sawah dan ia terkejut melihat Si Kabayan sedang duduk di tapak sawah. Lalu Si Kabayan memberi alasan yang tidak masuk akal. Ia memberi alasan sawah itu sangat dalam. Lalu mertuanya sangat geram mendengar alasan Si Kabayan. Lalu Si Kabayan didorong ke sawah. Assalamualaikum, nama saya oleh para Ardiawan. Saya akan mendongengkan Si Tuban Gendit. Di suatu daerah tinggallah seorang gadis yang cantik. Ia memiliki banyak kekayaan yang berlimpah. Namun tak sedikit warga desa yang menghormati dan meminta bantuan kepadanya. Namun ada salah satu warga desa yang meminta bantuan untuk menghutang kepadanya. Namun jika memiliki hutang kepadanya harus dikenakan bunga yang banyak. Apalah
mengemis padanya. Mengemis padanya. Dengan rasa sombong dan angkuh, ia memperlihatkan bahwa ia orang kaya. Ia tidak sudi rumah megahnya diinjak oleh pengemis. Dan situ Bagendit mengusir pengemis itu. Tanpa ia tahu, pengemis itu menajamkan kayu di permukaan tanah yang mengeluarkan air terus-menerus. Dan tenggelamlah situ Bagendit beserta harta kekayaannya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nama saya Kalista Putri Maulida, nomor absen 9, akan menceritakan dongeng Lutung Kasarung. Hiduplah seorang putri yang bernama Purbasari. Ia merupakan anak dari Raja Prabu Tapa yang merupakan anak dari Prabu Tapa yang memiliki kerajaan yang bernama Kerajaan Pasir Batang. Ia adalah anak bungsu dari 6 orang kakaknya. Lalu ia pun diangkat menjadi seorang ratu oleh ayahnya, namun kakaknya yang bernama Purbararang tidak setuju dan mencelakai Purbasari, sehingga di seluruh tubuh Purbasari muncul bercak hitam yang mengerikan. Dengan keadaannya seperti itu, Purbararang mengusir Purbasari dan diasingkan ke hutan agar penyakitnya tidak menular. Saat Purbasari telah diasingkan ke hutan, Purbararang pun menjadi ratu. Lalu Pangeran Guruminda ingin mencari jodoh ke bumi dengan wujud lutung. Ia ingin membalas dendam kepada Purbararang karena kejahatannya. Lalu Lutung Kasarung pun ditangkap dan diasingkan ke hutan yang sama dengan Purbasari. Disangka oleh Purbararang, Lutung Kasarung adalah lutung yang jahat, sehingga Purbasari akan mati dimakan oleh lutung tersebut. Namun mereka berdua menjadi seorang sahabat yang saling mengasihi. Lutung Kasarung pun meminta untuk dibuatkan kolam, dan Purbasari pun berendam. Saat itu Purbasari, bercak hitam tersebut langsung menghilang dan berubah lagi menjadi cantik. Saat Purbararang sudah mengetahui bahwa Purbasari telah menjadi cantik, ia menantang adu kecantikan, namun Purbararang kalah. Lalu Pangeran Guruminda berubah menjadi sosok pangeran yang tampan dan menikahi Purbasari. Mereka berdua pun hidup bahagia. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nanti nomor absen 10 akan mendongengkan tentang Sangkuriang. Pada zaman dahulu hiduplah seorang ratu bernama Dayang Sumbi. Dayang Sumbi mempunyai seorang anak bernama Sangkuriang. Sejak kecil Sangkuriang sudah mempunyai hobi sebagai pemburu. Pada suatu hari Dayang Sumbi memerintah Sangkuriang untuk mengambilkan hati binatang. Sesampainya di hutan, Sangkuriang tidak kunjung menemukan hati binatang tersebut, sehingga si Tumang, anjing jelmaan dewa sekaligus ayahnya Sangkuriang, diburu olehnya. Sesampainya di rumah, hati si Tumang diberikan kepada Dayang Sumbi untuk dimasak. Lalu Dayang Sumbi menanyakan kekuatan si Tumang, dan Sangkuriang memberitahu bahwa hati yang ibunya makan adalah hati si Tumang. Alangkah kesalnya ibunya. Lalu si Sangkuriang dipukul oleh ibunya sehingga menimbulkan luka di jidatnya. Lalu Sangkuriang diusir ke hutan. Setelah beberapa
tidak kunjung datang ke rumah karena sang Kuryang juga telah sangat kecewa atas perlakuan ibunya. Setelah itu sang Kuryang kembali bertemu dengan Dayang Sumbi, tapi Dayang Sumbi tidak mengetahui bahwa itu sang Kuryang. Lalu sang Kuryang menikahi Dayang Sumbi, dan sebelum pernikahannya Dayang Sumbi mengetahui bahwa itu sang Kuryang. Dayang Sumbi memerintahkan sang Kuryang untuk membuat perahu sebelum matahari terbit. Lalu sang Kuryang menepati janjinya untuk membuat perahu. Lalu karena Dayang Sumbi mengetahui bahwa itu anaknya, Dayang Sumbi lalu membangunkan ayam-ayam untuk berkokok sehingga terlihat seperti datangnya matahari. Sang Kuryang merasa kesal karena tidak jadi menikahi Dayang Sumbi. Lalu sang Kuryang menendang perahunya sehingga menjadi tangkuban perahu. Terima kasih. Assalamualaikum, saya Indira akan tentang Tutup Pasaro. Pada zaman dahulu kala, ada seorang putri bernama Purbasari. Purbasari ia anak bungsu dari 6 saudara. Purbasari sangatlah baik hati dan suka menolong. Setiap orang yang meminta pertolongan Purbasari dengan senang hati menolongnya. Setiap orang yang melihat Purbasari pasti jatuh hati. Purbasari memiliki 6 orang kakak perempuan. Sayangnya, kecantikan dan kebaikan Purbasari tidak menurun pada kakak sulungnya yang bernama Purbararang. Purbararang sangatlah buruk. Walaupun cantik, Purbararang sangatlah kejam dan suka iri hati kepada siapapun itu. Terima kasih. Assalamualaikum, saya Siana akan menyampaikan Sikabaya. Sikabaya cerita mengenai sosok lelaki Salapasilan yang mulia, seorang lelaki Salapasilan yang bernama Sikabaya. Sosok Sikabaya dikenal sebagai sosok yang pemalas dan bodoh, tetapi Sikabaya mempunyai banyak akal dan kreatif untuk mendukung rasa malasnya. Ia mempunyai istri yang bernama Nyi Indah dan mertuanya. Mertuanya selalu memarahinya dan menasihatinya dan memarahinya karena sikap pemalasnya Sikabaya, tetapi ia mempunyai banyak akal dan selalu kreatif untuk menghadapi mertuanya tersebut. Terima kasih. Assalamualaikum, nama saya Keshalia Jaya akan menceritakan tentang Situ Bagede. Situ Bagede merupakan salah satu cerita yang berasal dari daerah Garut. Di suatu hari ada seorang janda yang bernama Nyi Endit. Nyi Endit adalah orang terkaya di desanya. Banyak warga yang meminjam uang kepada Nyi Endit. Namun Nyi Endit mempunyai bunga yang sangat besar. Lalu Nyi Endit mengurangi utang dengan membawa pemukul atau tukang pukul atau pemukul, dan Nyi Endit memaksa untuk mengembalikan uangnya, dan Nyi Endit terus membawa tukang pukul untuk menagih hutangnya, dan Nyi Endit terus menagih hutang kepada warga yang meminjam uang kepada Nyi Endit. Terima kasih. Assalamualaikum, nama saya Kansafali Musa. Saya akan menceritakan tentang sang Kuryang. Dahulu kala Alkisah ada seorang putri yang disegani oleh pangeran dan raja. Ia harus mengasingkan diri dari kerajaan itu, dan putri itu bernama Dayang Sumbi. Saat temannya jatuh ke sungai, ia berkata siapapun yang bisa mengambil temannya akan dinikahinya. Namun si Tumang Angin mengambil panahnya, lalu menikah dan mempunyai anak bernama Sang Kuryang. Sang Kuryang dan Tumang sedang memburu hewan, namun si Tumang tak sengaja dibunuh oleh Sang Kuryang. Sang Kuryang pun ibunya mengetahui si Tumang dibunuh oleh Sang Kuryang. Lalu Sang Kuryang diusir dari rumahnya. Sudah beberapa tahun berlalu. Sang Kuryang tidak mengetahui ibunya.
kerajaan Mesir Batam. Lalu suatu hari raja ingin turun tahta dan memberikan panggilannya kepada Purbasari. Namun Purbararang tidak menyetujuinya dan ingin mencelakai Purbasari dengan cara menyamburkan cairan hitam sehingga badan Purbasari menjadi bercak hitam. Dengan keadaan Purbasari yang seperti itu, Purbararang mempunyai alasan untuk mengusir Purbasari dari kerajaan dan memasukkan ke hutan agar penyakitnya tidak menular. Dan ada pangeran yang bernama Burung. Dia ingin mencari jodoh di bumi dan menyamar menjadi Lutung. Ketika di hutan ternyata Lutung Asarum satu hutan Purbasari. Ketika Purbasari berpikir bahwa Lutung Asarum adalah monyet yang jahat yang akan memakannya. Namun ternyata Lutung Asarum adalah monyet yang baik. Dan Purbasari menjadi cantik. Ketika Purbasari menjadi cantik dan kakaknya Purbararang mengetahuinya, Purbararang menantang Purbasari untuk mengadu kecantikan. Ketika beradu kecantikan mulai, ternyata Purbararang kalah dari Purbasari dan tahta raja menjadi Purbasari. Purbasari dan Lutung Asarum pun menjadi perempuan dan laki-laki yang pintar dan cantik, dan mereka pun hidup bahagia. Terima kasih. Assalamualaikum, nama saya Mirza Fatur Rahman, kelas 6A, nomor absen 18, akan membacakan dongeng lumba-lumba dari Jawa Barat. Zaman dahulu kala ada sebuah keluarga terdiri dari ayah, ibu, dan kedua anaknya. Ibunya itu bukan ibu kandungnya tetapi ibu tirinya. Walaupun dia ibu tiri, tapi dia sangat baik, tetapi anaknya itu sangat nakal. Suatu hari anaknya itu sedang bermain dan merasa lapar. Dia pulang dan di rumah tidak ada makanan, cuma ada nasi. Dia melempar nasi karena marah. Sewaktu melempar nasi, ibunya pulang dan menasihatinya, jangan membuang makanan karena itu perbuatan mubazir. Anaknya itu malah melemparkannya lagi, bukan mendengarkannya. Satu persatu jarinya itu menempel. Dia berlari ke tepi pantai dan menceburkan diri ke lautan. Tiba dia mencurangi dan telah menjadi lumba, minta maaf kepada ibunya dan ingin menjadi manusia lagi. Ibunya itu memaafkannya jika dia menolong manusia. Terima kasih. Assalamualaikum, nama saya Muhammad Fauzan Ilham, absen 19, akan membacakan dongeng asal mula nama kota Bandung. Alkisah, pada zaman dahulu kala di tanah Pasundan, di pinggiran sungai Citarum, hiduplah seorang kakek tua yang terkenal karena memiliki ilmu sakti mandraguna. Di sana ia tinggal bersama anak perempuan yang cantik jelita Sekar. Selain Sekar, Empu Sesa memiliki 2 orang murid, Jaka dan Wira. Dia menemukan mereka ketika masih bayi di sebuah desa yang hancur berantakan karena letusan gunung Tangkuban Perahu yang hingga saat ini sering membangkitkannya. Kedua bayi itu dibawa pulang, dirawat dan diajarkan ilmu oleh Empu Sesa. Walaupun memiliki guru yang sama, Jaka dan Wira memiliki perangai yang berbeda. Jaka berparas tampan, dia senang bermain dan pandai berbicara. Walaupun pintar, namun karena sifatnya yang menggampangkan sesuatu, ia jauh ketinggalan dari Wira yang rajin mencari ilmu dan hakikat hidup. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nama saya Dayana Fitriana dari kelas 4. Saya akan membacakan cerita asal usul Sinarma Gendit. Suatu hari ada Nyi Anjir, janda yang sangat kaya di daerah situ. Keluarganya selalu meminjam
pinjam uang ke si Nyi Endit setiap hari juga menagih hutang. Suatu hari waktu Nyi Endit sedang menagih hutang, ada kakek yang mengemis. Tapi Nyi Endit tidak mau. Lalu si kakek melancarkan kayu, dan di kayu itu ada air yang terus menerus keluar air. Keluarnya sangat deras. Nyi Endit sampai tenggelam di situ. Dan kelamaan sungai itu, danau itu dinamai Situ Bagendit. Terima kasih. Assalamualaikum, nama saya Sinta Dewi Lestari Hakiki, nomor absen 23. Saya akan mendongengkan cerita Lukman Kasari. Pada zaman dahulu hiduplah seorang putri bernama Purbasari. Purbasari merupakan anak dari Prabu Tapa Agung. Purbasari merupakan anak bungsu dari 6 kakak perempuannya. Purbasari memiliki sifat baik hati dan suka tolong menolong, berkebalikan dengan salah satu kakaknya yaitu Purbararang yang memiliki sifat sombong dan kejam. Suatu hari Purbararang tidak menyetujui adiknya yang menjadi ratu di istana. Akhirnya Purbararang pergi menemui nenek sihir yang jahat. Kemudian nenek sihir memberikan boleh kepada Purbararang dan menyuruh Purbararang untuk menyebutkannya kepada Purbasari. Akhirnya dapatnya tubuh Purbasari menjadi ada bocah-bocahnya. Kemudian Purbasari diasingkan di hutan karena takut keluar. Suatu hari Pangeran Duramindo datang ke bumi untuk mencari jodoh dalam bentuk atau monyet. Kemudian setelah mendengar bahwa Purbararang menjadi ratu yang jahat, Purbararang ingin membalas Ujung Sarung ingin membalas perbuatan Purbararang. Ujung Sarung kemudian diasingkan ke hutan yang sama dengan Purbasari. Akhirnya Ujung Sarung bertemu dengan Purbasari. Ujung Sarung menyuruh Purbasari untuk membuatkan pohon, dan Purbasari pun membuatkannya. Kemudian Purbasari berendam di pembangunan tersebut. Akhirnya Purbasari tubuhnya berubah menjadi cantik seperti semula. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Di payun mangga urang sami-sami panjatkeun puji sareng syukur kehadirat Allah SWT. Nu mana dina kesempatan ieu urang sadaya tiasa ngumpul dina kaayaan sehat walafiat. Shalawat miwah salam mugi tetep dilimpahkeun ka junjungan urang sadaya Nabi Muhammad SAW. Teu hilap ka kulawargana sahabatna oge ka urang sadaya salaku umatna anu insyaallah taat kana ajaranna. Hadirin sadaya anu kusim kuring dipihormat, nyuhunkeun waktosna kanggo abdi anu ngawakilkeun rerencangan kanggo acara perpisahan kelas 6. Henteu karaos parantos 6 taun urang aya di SD 2 Haji 2 Harapan. Nu mana ayeuna puncak saleureusna urang sadaya bakal papisah ti sakola ieu. Mugia naon anu diajarkeun ku bapak guru sareng ibu guru ka urang sadaya tiasa dimanfaatkeun kanu hal positif. Mugi-mugi awal kasayan manah Bapak miwah Ibu Guru walesan ti Allah Subhanahu wa taala. Sakitu ti abdi anu ngawakilkeun rerencangan sadaya, nu mana kesalahan mah milik abdi sareng kaleuwihan mah datang ti Allah Subhanahu wa taala. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Menangkan nami Abdi Mirza, kelas 8 nomor absen 18. Puji sareng syukur urang panjatkeun ka Allah Subhanahu wa taala. Shalawat sinang salam kemudian Nabi besar Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Salami genep tahun urang sasarengan di sakola diajarkeun ku bapak sareng ibu guru. Tekaraos genep
tahun tos kalangkung tos waktosna urang papisah sareng sakolaan sareng ibu guru sareng rerencangan. Tapi ieu sanes akhir tapi awal kanggo ngudak cita-cita sakola anu leuwih luhur. Ibu guru hatur nuhun amuna anu parantos ngajarkeun sagala pelajaran. Biasa ibu sareng bapak guru dugi ka iraha oge abdi moal hilap. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kenalkeun nami abdi Arge Ziljan Putra di kelas 6A nu absen 5. Mangga urang sami-sami panjatkeun puji sareng syukur ka Allah Subhanahu wa taala nu di mana kesempatan ieu urang sadaya atos dipasihan kesempatan kanggo kumpul sareng dina kaayaan sehat walafiat. Hadirin sadaya anu dipika hormat kasih muring. Teu karaos aya atos 6 tahun geuningan urang aya di SDN 2 Harapan anu disebatkeun nuju menuntut ilmu. Ayeuna salaresna urang sadayana teh bakal papisah di sakola ieu. Mugia naon anu diajarkeun ku bapak sareng ibu guru sadayana hampura salama abdi aya di sakola ieu urang pernah ngalakukeun kasalahan. Bapak Ibu sadayana anu aya di dieu hatur nuhun pisan sadaya tiasa dimanfaatkeun sakitu ti abdi mah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum, menalkeun nami abdi Milo Zikri Rukmana kelas 6A absen 17. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Asyhadu alla ilaha wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Amma ba'du. Di payun mangga urang sami-sami panjatkeun puji sareng syukur ka hadirat Allah Subhanahu wa taala. Teu hilap ka kulawargana sahabatna oge. Ka urang sadaya umatna anu insyaallah taat kana ajaranana. Amin rabbal alamin. Hadirin sadaya anu kuring dipihormat nuhunkeun waktusna kanggo abdi anu ngawakilan rerencangan kanggo nyampaikeun amanat dina acara perpisahan kelas genep. Teu karaos parantos genep taun urang aya di dieu nu mana ayeuna puncak saleresna urang sadaya bakal papisah teu hilaf abdi ngawakikeun rencangan ngaaturkeun rewu nuhun laksaketi kabimahan ka Bapa sareng Ibu anu mana tos ngajarkeun abdi sadaya tiasa dimanfaatkeun kanu hal positif sareng aya manfaatna kanggo nusa bangsa sareng agama mugi-mugi amal ka salamana Bapak niwah Ibu guru kenging malesan ti Allah Subhanahu wa taala. Amin. Sakitu ti abdi anu ngawakilan rerencangan sadaya kirang lebihna neda diharapunten nu mana kasalahan man milik abdi sareng kaleuwihan mah datang ti Allah Subhanahu wa taala. Wabillahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kenalkeun nami abdi Kalista Putri Maulida kelas 6A nomor absen 8. Bapak Kepala Sekolah miwah sareng Ibu guru kitu deui sakurna babaturan nu dipika cinta. Saacan kegiatan ieu urang sasarengan panjatkeun puji syukur kanu Maha Esa nureh maparkeun taufikna. Hatur nuhun ka Bapak jeung Ibu guru anu tos ngadidik abdi sadaya nepi ka pinter jeung ngerti ilmuna. Dina sawangna teh asa kamari abdi lebet ka sakola teu karasa bisa wae. Hatur nuhun oge ka babaturan anu tos ngabaturan jeung nolong abdi nepi ka kelas genep ayeuna. Abdi asa sedih erek papisah wae teu karaos parantos genep taun abdi aya di dieu nu mana ayeuna urang sarea bakal papisah di sakola ieu. Sakitu we anu bisa abdi sampaikeun. Semoga Bapak, Ibu guru, jeung kepala sekolah sehat selalu. Hapunten bilih aya kalepatan di omongan abdi. Sekali daya hatur nuhun nya kasasarea anu tos ngadangukeun pidato abdi. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, nami abdi Sinta Dewi Lestari Hakiki, kelas genep A nomor absen 23. Nu dipilih kepala sekolah jeung Bapak mangga sadayana urang panjatkeun puji syukur kehadirat Allah Subhanahu wa taala kanggo sadaya kaberkahan sareng karuniana. Henteu karaos parantos genep taun urang aya di dieu. Nu mana yeuna saresna urang sadaya bakal papisah ti sakola ieu. Henteu kilaf abdi ngawakilan rerencangan ngaturkeun hatur nuhun ka Bapak sareng Ibu guru anu mana tos ngajarkeun abdi sadaya loba hal. Mugia naon anu diajarkeun ku Bapak guru tiasa dimanfaatkeun kana hal positif. Sakitu ti abdi hapunten mun aya kesalahan atawa kata-kata nu teu pantes. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum, kenalkan nami Abi Kesya Uli Ajana, kelas 8 nomor absen 18. Pidato perpisahan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ti payun mangga urang sami-sami panjatkeun puji syukur kehadirat Allah Subhanahu wa taala. Nu mana dina kasempatan ieu urang sadaya tiasa ngumpul dina kaayaan sehat walafiat. Hadirin sadaya anu kusing kuring dipihormat nyuhunkeun waktosna kanggo abdi anu ngawakilkeun rerencangan kanggo nyempelkeun amanat dina raraga acara perpisahan kelas genep. Henteu karaos parantos genep taun urang aya di mana ayeuna puncak saleresna urang sadaya bakal pisah ti sakola ieu. Henteu hilaf abdi ngawakilkeun rerencangan ngahaturkeun rewu nuhun sakati kabingahan ka Bapak sareng Ibu guru. Sadaya loba hal mugi naon anu diajarkeun ku Bapak guru sareng Ibu guru ka urang sadaya tiasa dimanfaatkeun. Sakitu ti abdi mah ngawakilan rerencangan sadaya. Kirang lebihna neda dihapunten nu mana kasalahan mah milik abdi sareng kaluwihan mah datang ti Allah Subhanahu wa taala. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam sebenarnya. Absen 14. Sadai lanjut. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kenalkan nami abdi Syarifah Mirzani, kelas 4 nomor absen 12 pada tempat pidato perpisahan. Ti payun mangga urang sami-sami panjatkeun puji sareng syukur kehadirat Allah. Di mana dina kasempatan ieu ngumpul dina kaayaan sehat walafiat. Shalawat lima salam mugi dilimpahkeun ka junjungan urang sadaya Nabi kulawargana sahabatna oge ka urang sadaya salaku umatna. Insyaallah taat kana ajarana amin ya rabbal alamin. Hadirin sadaya anu kusing kuring dipihormat nuhunkeun waktosna kanggo nyampekeun amanat dina naraga acara perpisahan kelas genep. Henteu karaos parantos genep taun urang aya di dieu. Nu mana ayeuna puncak saleresna urang sadaya bakal kapisah di SDJ kanggo rerencangan sadayana abdi ngaturkeun mugia naon anu diajarkeun ku Bapak Ibu guru ka urang sadaya tiasa dimanfaatkeun kana hal positif. Sakitu abdi ngawakilan rerencangan sadaya. Kirang lebihna tiada dihapunten. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kenalkan nami abdi Kamsa Koyuru Nisa, kelas genep A nomor absen 15. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Payun mangga urang sami-sami panjatkeun puji sareng syukur kehadirat Allah Subhanahu wa taala. Shalawat miwa salam mugi tetep dilimpahkeun ka junjungan urang sadaya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kadua kaluargana sahabatna oge ka urang sadaya asalaku umatna anu insyaallah taat kana agama. Hadirin sadaya anu kusing kuring dihormat nuhunkeun waktosna kanggo abdi anu ngawakilan rerencangan kanggo nyampaikeun kelas genep. Henteu karaos parantos genep taun urang aya di dieu. Nu mana ayeuna puncak saleresna urang sadaya bakal kapisah di sakola ieu. Hatur nuhun
sareng syukur ka Allah Subhanahu wa taala nu Maha Suci. Sholawat sareng salam teu hilap urang junjungkeun ka Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sareng ka para sahabatna. Abdi perwakilan kelas genep nyungkeun dihapunten ka guru karerencangan sadaya bilih aya kalepatan atanapi kakiraman. Hatur nuhun ka ibu bapak guru sareng karerencangan anu tos sabar ngajar ngadugikeun sadaya elmuna jeung oge anu tos sami-sami berjuang nepi ka detik ieu. Urang sadayana ge terang tiasa nepi ka detik ieu teh teu gampang. Loba anu tos diperjuangkeun nu dikaluarkeun boh nyaeta waktu atanapi biaya. Sakali deui hatur nuhun abdi tepikeun ka sadayana hapunten bilih aya kalepatan. Sakitu wae pidato ti abdi. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ngenalkeun nami abdi dira di kelas genep A absen 11. Puji sinareng syukur hayu urang panjatkeun ka Gusti Allah Subhanahu wa taala nu atas paparia rahmat sareng karunia dugi ka urang sadaya tiasa kumpul di ieu tempat kalawan sehat walafiat. Ibu sareng bapak guru hormateun abdi dinten ieu teh kawintang bagjana kanggo abdi saparakanca tapi deui janten dinten anu kawintang pikasedukeun. Ibu sareng bapak guru nu buku waktos asa teu karaos jona sareng miangna. Dina sawangna teh asa kamari abdi leuweung ka sakola diajar ku ibu jeung bapak guru. Teras milih-milih rancangan sareng ngalalayanan di kawanah guru-guru. Nu mana ayeuna puncak saberesna urang sadaya bakal papisahan sakola. Hatur nuhun ibu bapak jeung rancangan geus maturan abdi di sakola. Sakitu wae nu rek disampaikeun ku abdi. Hapunten bilih aya kalempetan. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kenalkeun kami abdi Mauludi Azhara di kelas 3A absen 16. Abdi bade ngabacakeun pidato pambukaan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ka Bapak Kepala Sekolah sareng ka Bapak Ibu guru sadayana nu dipika hormat ku simkuring. Teu hilap oge karerencangan sadayana dipikanya aku simkuring. Dinten ieu dina acara perpisahan kelas genep ieu saat caneta urang panjatkeun rasa syukur ka Gusti Allah nu Maha Agung. Arurang geus biasa kumpul di acara ieu dipasihan keneh kasehatan. Dinten abdi lebih sapatah 2 pasti mangga saat sana abdi bade ngucapkeun heula hatur nuhun ka Bapak Ibu guru sadayana nu agung biasana nu atos ngasihkeun ilmu ka abdi sadaya. Arurang ayeuna nuju ngajalankeun acara perpisahan nu di mana kaharepna arurang bakal neraskeun sakola di nu atos arurang pilih masing-masing nu di mana bakal jarang usaha sakola deui. Atos acara perpisahan ieu abdi ngan hoyong arurang tos teu babarengan deui tapi arurang kudu keneh jadi babaturan. Tong saling mempohokeun tetep jadi babaturan. Loba kenangan nu atos arurang dieun babarengan nu kenanganna moal bisa diulang deui. Mugia arurang diberi umur panjang jeung kasehatan ti Gusti Nu Maha Agung. Jeung arurang patepang deui. Amin ya rabbal alamin. Sakitu kuti abdi nu bade ku abdi sampekeun. Hapunten mun aya salah nyarios sareng perlakuan abdi nu salah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kenalkeun nami abdi Auliana Ardiawan kelas 6A abah genep. Bapak Kepala Sekolah anu dipika hormat Bapak sareng Ibu guru sareng rancangan anu kusimkuring dipika hormat. Langkung ti payung hayu urang panjatkeun puji sinareng syukur ka hadirat Allah Subhanahu wa taala. Ari ku rahmatna dinten ieu abdi tiasa tiung pulung ngayakeun acara perpisahan sekolah. Para hadirin sumangga simkuring mawakilkeun rencangan sabaraha kecap dina rangka pamit ieu. Salila sakola simkuring sabarakaca reueus sareng ngahaturkeun nuhun ka sadaya guru-guru anu parantos ngajar di ieu sakola. Anu bager pisan sabar sareng teu leupat bimbing simkuring. Hatur nuhun kana kelas guru sadaya. Mudah-mudahan sadaya
sakola tiasa dipasieun kesehatan, dipasieun kebahagiaan salawasna. Oge rerencangan sadaya hese-hesan bisa jeung anjeun sadaya sebab geus genep tahun babarengan ieu sing sehat, sing sukses kaharepna sanesna supados tiasa ngahotos cita-cita anu dicita-citakeun salami ieu. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum, kenalkan abdi Naya Rafiati Aziza, kelas 6A, nomor absen kelas 1. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Abdi di kelas 6 Kilep A, haturkeun waktu sakadar ka Bapak Kepala Sekolah, abdi pikahormat sareng Bapak Ibu anu abdi pikahormat oge. Sarang rerencangan nu abdi dihapunten. Bapak Ibu, abdi sakadak deui teu aya di sakola ieu. Ayeuna waktu abdi nyuhunkeun dihapunten ka sadayana Bapak Ibu guru, Bapak Kepala Sekolah sareng rerencangan abdi. Tekengeng hilap kasadayana abdi pernah dibimbing ku guru-guru anu bager sareng nu ku abdi dibanggakeun sareng dipercaya ku abdi. Mudah-mudahan anu aya di sakola ieu sehat, panjang umurna pokona doa-doa anu sae. Abdi bade mundur diri biji ayat ucap dua ucap bahasa anu teu geunah. Abdi ngahanturan dihapunten sakali deui. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tarik. Assalamualaikum, kenalkan aku Tafi Andar Azkia Putri, kelas 8 nomor 40. Lanjut mengulang panjatkeun sanesipun di mana dina kesempatan ieu urang bisa kumpul di kaayaan saat pemilihan. Hadirin anu dipihormat Ibu Bapak Guru sareng kepala sekolah, abdi nyuhunkeun maksudna kanggo abdi anu ngawakilan rerencangan sadaya nyampengkeun amanah perpisahan kelas 6. Asa kamari kami mulai sadaya lanjut ka sakola ieu. Ayeuna kedah patuhan jeneng abdi sareng rerencangan sadaya dari sekolah ka ulang Bogor ngakontal cita-cita. Mugian anu diajarkeun ibu sareng bapak guru bisa aya manfaatna kana positif sareng aya manfaatna kana nusa bangsa sareng agama. Sakitu cariyos ti abdi mugi aya manfaatna. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kenalkan Nabi Abdi Kenzi Dada Marsha di kelas 6A. Puji syukur urang panjatkeun kehadirat Allah SWT kepada nu terhormat Bapak Kepala Sekolah jeung guru-guru anu tos hadir. Ayeuna geus sayang perpisahan teu kaasa urang geus sakola genep tahun di SD G12 Harapan. Nuhun guru-guru jeung orang tua anu geus ngabimbing urang ti kelas 1 nepi ka kelas 6. Sakitu wae nu hayang urang sampaikeun, semoga urang diberi kesehatan ku Allah SWT. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
wabarakatuh. Ngenalkeun nami abdi Rizka Novan Ajami, kelas 6A, nomor absen 22. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Puji syukur urang panjatkeun kehadiran Allah anu Maha Kuasa. Dina ieu urang tiasa karungkul deui. Satacana hatur nuhun kasadaya ibu sareng bapak guru anu parantos ngajarkeun sagala pelajaran ti kelas 1 nepi kelas 6. Ibu sareng bapak guru rela ngajarkeun sadaya murid demi kalulusan SD sakola ieu. Satacana hampurakeun kasadaya murid anu tos ngajieun ibu sareng bapak guru teraos ngajarkeun alurang sadayana. Hatur nuhun kasadayana. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan nama Abi Agnes Lestari, nomor absen 4, kelas 6A. Dipangkeun mangga urang sami-sami panjatkeun puji sareng syukur kehadirat Allah Subhanahu wa taala nu mana salah dipuji patut dilimpahkeun ka junjungan urang sadayana terhilat taat kana agaran amin ya rabbal alamin. Hadirat sadayana anu sing kuring dihormati nu sumangkeun wantosna kanggo abdi anu ngawakilkeun rerencangan kanggo nyampaikeun amanat dina rararengan acara perpisahan kelas genep angkatan 100 tahun urang aya di dieu nu mana ayeuna urang bade kapisah sakola ieu ate billah abdika kabaturan sadayana atos babaturan tos bareng-bareng babaturan saya sadayana Pak sareng ibu guru atos ngajar bapak ibu guru kadang kabeh ngajar jeung ngadidik alumni sarehat sadayana bapak ibu guru nuhun tos ngajar jeung dari ti barang makan sore. Mugi sehat-sehat ibu bapak guru jeung rerencangan sadayana